Bismillahirrahmanirrahim. Nah, hari ini adalah hari Sabtu ya, tanggal 2 Juli 2022. Ada di rumah Bunda Dandi ya, ada di rumah Bibi Ai. Mang Dawi di sini. Di ini tuh Cisarua apa namanya? Ya, Cisarua, Bandung. Dan di sini aja lah, duduk sini dan duduk sini dan duduk sini. Ya. Nah, ini ketemu dengan Dandi dulu ya 10 tahunan yang lalu lah ya, lebih terakhir itu masih sebesar Ibad kelas 1 dulu, kelas 2 lah ya. Nah, jadi Ibad kelas 2 pernah di sini waktu sakit, diurus juga oleh bundanya ya, oleh bibinya sini gitu, sampai ke rumah sakit tempoh hari. Waktu pulang dari dulu tuh diambil juga ya, diambil dari pesantren tuh dibawa ke sini, masya Allah, alhamdulillah. Nah, jadi ini baru ketemu lagi sekarang, dan dia udah tamat dari mana dulu teh? STM apa? SMK apa? 2 Cimahi. Jurusannya apa? Teknik kimia. Oh, teknik kimia. Teknik kimia ya. Nah, jadi barusan Abi udah ngobrol-ngobrol bahwa kelihatannya Dandi bisa ya di bidang wirausaha. Sekarang ya sedang di holding company-nya Agim ya, holding company-nya Agim. Tapi juga ada produk yogurt ya, karena di sini bahan bakunya bagus gitu. Nah, tapi gini, ini ya menyarankan ke Dandi ini untuk menjadi seorang pengusaha lah di masa yang akan datang. Sekarang nggak apa-apa, bagus saja pengalaman dulu gitu kan. Harus tahu bagaimana marketing ya, bagaimana pelayanan ya, karena itu di bagian pelayanan, di bagian apa sekarang, gudang atau apa? Dan atau keseluruhan di ini digarap ya, harus digarap ya, di pelayanan juga iya kan gitu ya. Nah, jadi itu pengalaman yang sangat berharga. Cuma berharap dan itu punya pemikiran ke depannya menjadi seorang wirausahawan, karena sekarang sudah membuat produk dan produknya bagus itu. Walaupun suatu saat ya bisa produk itu dikembangkan, apalagi dari jurusan teknik kimia dan lain sebagainya, bisa sabun, bisa segala macam itu ya, bisa membuat. Nah, itu bagus sekali itu. Nah, jadi gini, tadi udah berikan gambaran tentang bagaimana usaha kelihatan kecil mungkin dengan modal ya, kalau bikin roda segala macam gitu tuh modalnya paling hanya modal, sebutlah ya 7 juta kali 20 jutaan udah selesai, tiga roda gitu. Rasanya ingin menjadi pemodal juga untuk hal seperti itu gitu istilahnya kan. Dan BEP-nya, break even point-nya, ngertos BEP, break even point, kembali modal. Contoh sekarang gini, misalnya seandainya eta teh ngan antara 5 juta sampai 7 juta lah satu gerobak ya, gerobak bagus gitu kan, dengan segala macamnya, sebut aja 5 juta. 7 juta lah misalnya sebut. Itu paling mahal, 7 juta teh. Nah, terus tadi berapa? 200.000 ya sehari keuntungan anak teh misalnya. Nah, 2 kali 6 berarti 2 kali 6 tuh berarti 3 juta. Ya, 2 kali 6 kan 3 juta tuh. 3 juta. 3 juta berarti kalau misalnya orang lain yang menjalankan, ini kalau orang lain yang menjalankan, dikasih 2 juta tuh paling tinggi tuh, dikasih gaji nantinya 2 juta paling tinggi. Berarti memang kalau gitu sebulan kan 1 juta, berarti untuk balik modal tuh harus sampai, kalau memang 5 juta 5 bulan kan gitu.
gitu 5 bulan. Ini kan dihitung rata-rata. Nah kalau ingin kalau bisa 7 juta 7 bulan gitu kalau diingin di rata-rata. Kalau gajinya 2 juta. Jadi balik modal tuh sebutlah kurang lebih di 5 bulanan itu udah balik modal. Nah setelah 5 bulan ke sana untung terus kan, gitu untung terus. Nah itu tuh untuk BEP itu untuk balik modal tuh sebetulnya ya rata-rata paling segitulah 3 sampai 5 bulan balik modal 3 sampai 5 bulan sebutlah 5 bulan. Nah tina hiji jadi 2 tina 2 komo deui lamun dijalankan ku sendiri. Kalau dijalankan oleh sendiri berarti balik modalnya berapa? Cuman 2 bulan. 2 bulan udah BEP gitu kalau dijalankan sendiri. Awalnya mah bagus sama sih dijalankan sendiri gitu ya supaya tahu bagaimana gini supaya tahu apa untuk ngajarin karyawan nantinya itu gitu ya. Sekarang kembali ke Agim. Tahu belum sejarah Agim? Dia selalu cerita sejarahnya. Jualan apa dulu? Belum. Agim tuh jualan bensin, jualan koran, selalu cerita. Kan gua pernah di tempat Agim di tahun 92-an, 92 93 dulu. Nah di sana. Soalnya itu mah masih sedang merangkak ya usaha. Gitu. Nah, jadi dan diusahakan, tanamkan dia kewirausahaan. Aduh saya mah nggak pandai misalnya kan sekarang sedang belajar marketing mati. Ada nggak perlu keahlian yang khusus, hanya tinggal keramahan orang Sunda mau udah otomatis kan gitu. Yeah. Jualan gitu ada orang pada datang misalnya hanya contoh macam gorengan. Nah iya mah gorengan tuh hanya sekedar contoh aja. Banyak sekali siomay sop buah itu dimacam-macamin aya nu ngaranna sop buah nu ngaranna lah segala macam. Pokoknya segala rupa direkayasa cuman tinggal beli bahan gitu bentuk-bentuk selesai gitu jadi aya nu rada rumit, aya nu biasa, aya nu sakadar campur itu jadi gitu kan. Aya nu sakadar ya sasetan jadi gitu kan. Segala rupa kan cari kamonesan. Terang monesannya bahasa Sunda. Kamonesan tau nggak bahasa Sunda? Orang Sunda teh da ayeuna mah ieu nanti bahasa teh itu apa ya kamonesannya. Mamahna yang nanti apa naon. Kamonesan tuh inovasi, keanehan-keanehan. Batur mah cenah anu kieu. Cenah anu kieu gitu. Contoh baso baheula mah baso zaman wah nya bulet geus. Ayeuna kan macam-macam. Aya bakso beranak, aya bakso tumpeng. Bakso tumpeng tuh memang dimiripkan dengan tumpeng besar, di dalamnya ada isi ini ada bakso urat, ada bakso gunung, tuh seperti gunung tuh dikepul gitu. Aya bakso nu gede, rupa-rupa kan. Gitu. Nah, itu kamonesan. Berinovasi. Ya, berinovasi. Tak gitunya tiwa mah dan dis yang nanti hanya tapi eta dina bidang masalah dunia masalah usahanya ya untuk kalau usaha teh dunia itu harus nyambung ke akhirat juga seimbang dalam artian nyambung ke akhirat teh ngalah duit misalnya ibadah itu ke akhirat oge gitu. Nah, ini mikirkan kia ibadah sebab duitnya kan lain ke mabok kan gitu kan. Kan ulah nyebutkan duitnya lain ke ngarokok kayak kasinggung sama gitu. Tah itu ibadah gitu kan. Nah, duitnya merenker ke rumah tangga, duitnya ke budak sekolah atau ke ngabantu, itu ibadah gitu. Di samping eta tambah ilmu agama gitu kan. Peperihun masantren itu kan masantren kan. Nah peperihun masantren itu tambahlah ilmu agama di Agim ngaji sekarang mah dari YouTube juga udah tapi harus ada komunitas kedunannya terbisa tina ya wungkul ya nanti media sosial itu bisa kudu aya langsung gitu loh sekali-kali gitu. Terus kira-kira ayeuna kondisi di Agim betah tak? Alhamdulillah betah. Betah ya. Dan gimana itunya sistemnya
relatif ada lebih islami gitu, gimana sistemnya? Lebih Islaminya. Islami. Nya tapi kieu ari wa mah sabetah-betah lagi ulah salilana jadi karyawan. Ngerti teh? Tapi kumpulkan eta penghasilan teh kudu jadi wirausahawan. Jadi bos, leleutikan jadi bos lain gagah-gagah. Artinya seperti tadi. Rek eta tah ulah mah eta di ditu aya nu ngajualan naon nya? Es jagung. Alah tempatna sakieu tuh ieu jeung ieu gede kana ieu gitu kan satengahna teh ieu di pinggir jalan pakai payung nu gede teh gitu nya. Aduh ampun aya bosna, aya karyawannya digajihna teh sistemna eta harian oge. Sehari 50.000, sehari teh nya 50.000. Kumaha geus dihitung itu, kumaha teh dihitung-hitungnya. Nanya ke karyawan, berapa satu apa namanya? 50 apa 30 dia tuh digajihna teh. 50 satu iya mungkin 50.000 nya. Geus dihitung-hitung tuh masya Allah hebat kali ini gitu kan. Kayak itu tuh 5.000 sayeuna teh. 100. Tuh kan nya. Manehna tuh bilang gitu nya. Kayak sabaraha satu cupna, satu cup pakai plastik gitu kan. Pakai yang ginian kan cup gitu. 5.000. 5.000. Berapa satu hari? Kadang-kadang katanya 80 ya sampai 180. Ayeuna mun 80 8 kali 5 400.000. Manehna digaji 50.000 berarti 350. Eta ditinggali eta bahan barang itu. Aduh, lamun 400.000 paling modalna teh nya ya eta modalna teh paling 200.000-an lah gitu nya, 200.000-an. Modalna teh. Ya Allah kalau 200.000-an berarti sebut boga untung teh eta tetep 200.000 dapat untung teh. Boga tilu tempat oge cenah. Da eta wa pernah lihat waktu ngantar kadinya sorenya itu di datang lagi mobil pakai mobil. Cuman sekedar diambil kok satu dandang gitu diambil gitu. Plastik dari plastik itu. Itu yang gitu kan diolahnya juga mudah tuh dah. Hanya jagung di blender. Terus nanti pakai susu, pakai apa lagi esen lah gitu kan. Terus nantinya es, pakai es. Sini. Dia lari tadi. Tuh iya ya, ini agak ini ya aneh ya. Nggak kepada yang nggak kenal tuh gitu. Sini. Siapa nih? Kiki. Hah? Kiki. Kiki mana? Kiki. Ini mah nggak mau sama ini ya. Kiki mana? Wah ngaronjat ngagurial eta kamar teh kieu we di tangga teh kieu di teh di ais teh kudu boga nama moal ieueun. Aya memang boga karakter masing-masing ya. Dia ucing. Lucu kieu kali boneka aku boneka. Karakter masing-masing. Aduh ya udah tinggi nih. Nah jadi gitu aja cek uamanya. Kita pas dihitung-hitung tuh, masya Allah 200 kali tilu genep kali tilu bulan kan? Sabulan genep kali 30 poe 8. Waduh itu eta sederhana teh. Jadi dari mulai yang eta malah reot acan eta nonte pakai gitu cerut pasang lah ya di pinggir jalan memang teu nyewa teu naon eta si ieu nanti si naon di sana teh ieu ku kayu gitu dibuat tuh supaya halus di ieu we ku plastik gitu. Bahasa kasarna dibalangkeun adi disarandekeun kadinya ke pinggir jalan teh da mulai nu maling gitu kan. Aduh ampun gitu kan. Oh iya ini siapa abangnya Ibad yaitu namanya Tajdid ya, belum ketemu Tajdidnya, ada itunya. Buburu haina ge buburu. Jualan pukis. Dikasih 50 sehari. Jualan pukis. Di pinggir jalan gitu. Laku. Tah ayeuna teh kuat udah enggak dikasih, enggak dibiayaan lagi. Kuliahnya teh sendiri tina eta jaman. Dakwah tetap sama dengan ke dan dibilang itu
pek ayeuna mah nggak apa-apa belajar ya, belajar pelayanan, belajar mengolah, belajar apa gitu kan, bagaimana marketing gitu. Tetap deh di sana kudu jadi pengusaha, letik-letik ya pengusaha. Sekarang ya papa nah ini pengusaha, cuman papahnya gini, ai kamari teh gaduh ieu teh gaduh karyawan akang entenya. Nah kalau papahnya gini masalahnya, ini yang disebut self employ namanya. Self employ itu artinya kan ada 4 tuh dalam teori itu ya. Ada employ pekerja. Nah hari ieu mah employ nya, jihadnya abangnya ibad itu employ itu pekerja digaji dari employ. Naik kaluhur saeutik daya tina employ, naik kaluhur self employ. Self employ itu nyiptakeun pekerjaan sendiri, jadi boga usaha tapi dikerjakan sendiri gitu. Itu namanya self employ, seperti papahnya ini. Nah itu self employ kudu nama naik kaluhur deui. Tah ieu nu bagus mah yaitu business owner. Jadi dia pemilik bisnis tapi lain manehanana nu ngerjakeunana. Karyawan anu seperti tadi gitu kan, leutik kan oge bisa gitu kan. Kan karyawanna kan kudu ulah anu tamatan sekolah gede ya, paling anu tamat loba di urang mah sih anu tamat anu butuh pagawe teh masih loba. Masih aya kene masih nananggung nanti cowet gitu kan. Eta sakolana teh paling di SD aya nu tamat SD mah aduh kadang laku kadang henteu gitu kan. Anu karar itu teh kudu diangkat ke orang gitu istilahna. Tah dan dia mah geus alus pendidikan, dan dia mah nyaeta tamat SMA teh geus bagus lah. Bahkan lamun aya mah nyarankeun lamunnya aya tadi mah masalahnya sekali-kali kudu ditambah terus kudu ngaji teh kudu di ini. Tah lamun aya minat ka harupna teh kada aya kuliah mah gampil atuh. Di UTA ya, di swasta banyak. Anu Sabtu Minggu loba sebenarnya gitu. Gampil lah kuliah mah. Nama penting mah gitu. Tah ayeuna ge seperti ya jihad ya, keuangan dibiayaan semester 1 tahun lah dibiayaan teh. Asupna unggul teh. Tah kuaga saya kuliah tapi kudu neangan sorangan nya buburu we gitu. Da ieu teh jualan pukis mah kan nganti jam 2 siang dugi ka jam 10 malam gitu. Eta ge teh tiap hari. Manehna sempat jualan kan lumayan wae atuh dah 10 poenya lumayan lah keur ieu mah ai dahar mah di imahnya keur non teh keur meuli bukuna keur non teh keur bensinna gitu kan ka untuk lah. Nah jadi kudu jadi business owner gitu. Lamun kaharupna deui investor ya aya nu usaha ya orang nyimpen uang kan dia bagi hasilnya gitu. Itu investor itu lebih bagus nanti. Tapi jadi business owner dulu. Tati ayeuna teh mental business owner teh kudu di ieu. Tah kumaha carana wae hayang ningkatkeun supaya wawasan tuh gampil. Beli buku-buku atawa ngan kadang-kadang aya lain tina buku mah tina ieu ge tina internet bisa lah. Contohnya misalnya gini, menjadi business owner. Wah, kita buku ada buku Kiyosaki, bagus itu yang 4 kuadran tuh. Yang Awa terangkan tadi, yang Awa bilang 4 itu dari employ, karyawan, self employ seperti papahnya gitu kan. Tak ari kekurangan employ naon? Ya lah aya di PHK tuh boy. Kalau baru di PHK tuh akhirnya itu kekurangan employ itu. Jeung dibatasi gajinya kan. Gitu. Sabulan sakali narima gaji, tiap poe ngaluarkeun. Nah, itu rugina employ pekerja mah kan. Makanya sok teu naon ayeuna Dandi jadi employ ngan ulah salilana jadi employ teh. Jadikeun ilmu we employ mah nya. Kudu ti ayeuna teh ditabung saeutik-saeutik untuk menjadi self employ seperti papahnya. Misalnya kieu, rek ieu lah ngembangkeun naon teh yogurt misalkan gitu. Nah, tah ayeuna yogurt teh sebenarnya ieu teh geus jadi business owner ini tuh. Dandi itu sebab anu ngajualna lain Dandi. Nah itu udah jadi itu tuh bos karena naon aing mah leutik-leutik kayak bos gitu iya, mental itu harus dikembangkan loh. Itu mental itu penting itu, mental itu, karakter itu. Nah gitu. Nah gua tadi dikasih contoh anu jualan
ya gorengan, jualan somai, jadi bisnis owner tuh, jadi bos, jadi bisnis owner, gitu kan? Tah, kan sampai bisnis owner, tenang self employed, kan? Uang mah teu nyarankeun salilana seperti papa, ya ngan sakadar ayeuna keur boga tanaga, ya nya keur tanaga, sok ayeuna lamun ditakdirkeun misalna, aduh riet, aduh gering, kan teu kaluar boga pendapatan henteu kan teu ieu uang oge kan uang mah sarua jeung dan di employ pegawai ngan meureun bedana PNS gitu uang rek pensiun ya teh satahun deui gitu. Nah jadi saentosna jadi self employ mengerjakan sendiri, nah harus bagusnya bisnis owner, harus ada karyawan. Lamun urang teu kaburu teu sanggup nya geus dikerjakeun karyawan gitu. Kang ari eta engke lamun ditakdirkeun akang istilahna teh nya mopo gitu kan. Ari anu kan eta anu apal keur nagihan teh cenah aya basa eta ceuk ai kan age geus nanya. Aya cenah nu mantuan akang saha dulur saha aya ente nu mantuan. Yo aya. Teu aya nya. Jadi lamun mopo masing-masing lain lamun mopo saha nu rek nagihanana kayak gitu. ini paling nya lamun misalkan teh dananya Ya. udah Eta resiko tina self employed boga usaha dikerjakeun ku sorangan. Yo balanja sorangan nyatet sorangan ngajual sorangan kan gitu ta. Untung nagih sorangan, untung sorangan, rugi sorangan, lain untung dibikeun. Nya lamun mopo kumaha kaharupna gitu kudu tos kedah diemotkeun eta teh kan syukur toh aya catatan mah rapi nya catatan rapi da kedah tos di ieu ti ayeuna di kader atuh ari non ari dandi kan masih aya kadinya gitu aya memungkinkan dandi ke lamun akal misalna juga teh. Nah dan direk di kader atau kumaha ari abi mah tepati ngarojol mending kena jadi bisnis owner. Jadi ti ayeuna teh diemutan saha kira-kira keur teu naon urang nya tapi nya cari kahiji nya tangtulah lamun aya mah dulur masing batur gen penting mah jujur. Anu kadua tapi dak kitu ari karyawan mah lamun geus apal komode hese jujur teh hese tapi moal aya nya tapi lamun kieu maksud teh jeung karyawan dalam seperti wage ka dandinya ieu jadikeun ilmu di dinya teh tapi ulah salilana da jadi karyawan ulah salilana jadi karyawan jadi geus ka ilmuan mah geus kudu jadi bisnis owner kudu jadi pemilik bisnis leleutikan ieu nanti anu tadi dikembangkan waduh bagus mending kene urang nguriling ngasup-ngasupkeun gitu. Nah itu mah berarti kita sebagai business owner kita sebagai distributor gitu kan anu ngajualan mah batur jadi bos tapi jadi distributor. Nah hiji saat jadi distributor orang lain bisa ari ngaranna usaha boga karyawan teu jujur teh eta teh dina sagala bidang usaha loba sebenarnya kajaba lamun sistemna geus bagus pisan gitu kan dina nya seperti inilah Alfamart, Indomart kan bagus bisa atau ayeuna di Agim eta mah karyawan maksudnya apalagi dengan di ini dan agama itu mah sistemnya udah bagus sistem ini. Tapi ari nagihan mah kan rada hese mantaunya ai nagihan gitu mah kan rada hese mantaunya. Ngan tetep kedah kaemutan eta teh nya. Sok ayeuna gledug teh misalnya teh aduh rariet gitulah ieu eta kakara sederhana kan gering gitu kada mau nagih asok aya nu tiasa nyuruh gitu tong pang nagih kan eta sah da mah eta tah eta sok makana dan digi akhirnya teh udah harus memberikan sumbangsih berpemikiran untuk usaha papahnya itu udah sebab papahnya gini dan dia bisa sekolah sarua teh lahiriana kan tina usaha kredit ieu gitu loh harus sudah punya pemikiran itu udah orang nya kan tuh orang sekarang geus kemudian abdi mah aduh geus loba pisan ieu loba pisan karasa
tah minum ieu teh yogurt dan di teh tadi teh rada aneh pagi teh nah lancar ya ieu nya lancar keluar teh gitu pipisnya kan kamu teh di bolak-balik dina ieu teh kan dina naon di bis teh abdi we nu panglobana ka cai teh asa hayang Tapi teh abdi teu sakedik eta ge lila nu keluar deui duduk deui sajam 2 jam karasa di kalau terus bolak-balik kunaon eta sada lama sebenarnya gitu kan kan abdi kan terus dioperasi teh ya tadi lancar pisan kahiji bareuna dingin oke tapi lain ku masalah dingin tah malam teh 2 kali malam teh 2 kali abdi teh keluar 2 kali tapi teh sakit lah henteu ari nyari kamari mah nya eta sok rada nyeri itu nyeri tajigana mah jigana tina yogurt ya bagus jadi ya itu tuh bagus yogurt teh memperlancar lancar pipis teh gitu nah kayak minum deh ya yogurt. Nah itu ya daninya. Nah jadi dulur salembur ya baraya sanasab gitu ya ngobrolnya ya wah ya guys jeluk guys luar dan ini guys gede obrolan dina dinten iya mudah-mudahan aya manfaatna mudah-mudahan masih kaarumuran lah nya panjang ya doakeun terus nya jadi kasimpulanana hiji nyawa syukur dan di geus tamat sekolah ayeuna ilmuna diamalkeun 2 syukur oge jadi karyawan komo di agim sambil nya mempelajari ngaji tapi tetep nyarankeun ulah jadina ulah salina jadi karyawan tapi jadilah business owner ya nanti jadi business owner kan tah eta mungkin anu katiluna nya teh jaga duduluran terus nya sanajan kadang-kadang pancakakina meureunan kaputus da urang mah sarua naon teh istilahna teh aya sajarahna tah kieu kewajiban nu jadi budak ka nu jadi kolot lamun kolot geus areueuh geus marawat naon kewajiban salah sahijina nyaeta nyambungkeun silaturahmi tah Kang mana ya Kang teh jadi ieu amanah ka barudaknya ka dandi khususna nya ka engke ka ibad ka sagebeulengna sanajan pancakaki cuk-curukanana meureunan kaputus nya urang teh gitu tapi boga kewajiban nu jadi budak nu jadi anak dina Islam dina agama dina syariat lamun urang geus areueuh salah sahiji kewajibanana teh nyata nyambungkeun silaturahmi saha kalau teh duduluranana bahkan babaturanana sahabatna sahabat kalau teh gitu komodi mas dijalin duduluran da urang isuk pageto meureunana ek areueuh tah barudak dan diibad iya barudak kitu kudunya rambung leres teh kan satuju kan gitu kan nah gitu tah iya tah teu katingan Kang Dede sakedeung Kang salaya sa menit teh dia nah nya rambung tidak iya kan wakilan iya nama mama tah kitunya tah janten orang teh anu amanah nya bahasa sekaligus wasiat ka barudak dandi khususna atau ti pihak wa pamareunan aya ibad anu geus pernah diurus dirorok oge di dia nah terus nya silih doakeun lah ibad ge kuat masih hayang disakolahkeun mungkin tepikeun keluar nya oge tah pepeujeuh ibad nya khususna oge aya kafuro aya tazdid da hari ieu nama balagur nya saperti dandi ibad nya kumaha tazdid teh nempo ibad gitulah ibad terus ayeuna atuh aya ieu hurun tah hurun geus ka dieu oge tah pepeujeuh da ari lahiriah nama kolot mah nya ti heula hirup meureun ti heula oge maot gitu tah barudak boga kewajiban nurutkeun syariat Islam mun yen lamun kewajiban salah sahiji kewajiban lain wasiat tapi salah sahiji kewajiban dina syariat lamun kolot tos teu araya kewajiban teh kudu apal saha duduluran kolot teh bahkan saha sahabat-sahabat kolot teh komo ieu geus diikat ku
kudu duluran jadi kudu diteruskan Hmm. ya Hmm. ya gitu tah sik ti akang kumaha sok akang nasihatkeun oge ngamanatkeun Iya. sok akang nyarios lah oh. Nyarios ya. Ada kumahanya abdi mada teu tiasa ngaieukeun kitu nya. Ngaieukeun ka barangkali teh nya supaya naon kitu saroleh we gitu. Ya. Sing seueur naon Saroleh. eta aya milikna. Ya. Sing aya ieuna derajatna Ya. gitu. Ka orang tua sulah sampai ngaieukeun gitu. Ke orang tuanya didoakeun. Sing aya milikna lah rezekina sing dimudahkeun gitu. Nah gitu. Hmm. Entah janten kuah di garis bawahi nya disimpulkan tadi cek papah tadi cek papah nanti kahiji non teh istilah teh sing soleh kadua nyaya rizkina anu ngarizkian Allahnya insyaallah orang tua ngadoakeun kahiji soleh kadua cek ka orang tua teh sing nah eta kaputus tadi istilah teh nya sing harade ka orang tua nah tandana soleh jeung tandana hade ka orang tua salah sahijina ieu salah sahijina lamun kolot geus teu areuya nya tos parupus kawajiban kas tandana soleh tandana hade ka orang tua teh nyambungkeun silaturahim duduluran Amin. ta ayeuna antara dandi ibad gitu loh dari bab nyari papahna nah arek tari heula bisa jadi kan gitu da umur iya Kadang gimana can umur tulisan dan sarwis Swiss paralel gitu kan lainnya barudak gitu kaharupna terus dari anak incu gitu kan gitu kadurian kita rupina dulur salebur baraya sanasa sajagat cak di dia kayak orang sambung dari hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.